menuju ke lokasi mencari ikan. Lokasi pasir dengan suasana hujan merintik-rintik. Kita mencari sesuap ikan. Kenaan Bi? Oh karena eta ngahitukeun ieu kangkung. Orang jelas iki. Apa ikut iku? Gawa apa ikut? Kenaan eta na. Anak naon pugu ayeuna di lokasi. Yuk milu tentu. Bodoh temen lah. Ayo. Perjalanan jauh. Nganggur mang lah. Libur heula. Gerandong hujan.